Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah. Saparantosna Allah ancam ku siksa seuneu neraka pikeun jalma anu teu iman ka Allah jeung ka Rasulullah di ayat ka 21, 22, 23, 24. Maka Allah Subhanahu wa taala di ayat 25 sebaliknya, yaitu memberikan kabar gembira kepada orang-orang yang beriman tentang surga. Nah, ini menurut Ibnu Katsir adalah gaya bahasa yang sangat indah dari Al-Quran, di mana ketika sudah menyebutkan suatu ancaman, Allah memberikan harapan berupa kabar gembira. Dalam bahasanya, Al-Quran menyebutkan bahasa seperti ini adalah dengan mathani. Walaqad ataniya sab'an minal mathani. Jadi masani itu diberikan berulang tapi sifatnya yang berkebalikan. Jadi diterangkan tentang neraka, kemudian surga, neraka, kemudian surga. Nah, ada ayat yang lain yang semisal itu mah mutasyabih, menerangkan tentang ayat tema yang sama, disebutnya mutasyabih. Di antara hikmah dari sifat masani ini adalah bahwa manusia itu harus mempunyai rasa takut pada Allah. Karena dengan rasa takut itu dia terhindar dari berbuat melanggar atau maksiat pada Allah. Tapi juga kalau misalnya manusia itu hanya mempunyai rasa takut saja, ya masih jelema nu kusin ku penjahat. Ketika aya sieun, ketika eueuh kasih gitu, tidak melakukan. Tapi manusia juga selain mempunyai rasa takut pada Allah, harus mempunyai harapan juga pada Allah, yang disebut dengan roja. Kenapa? Karena pada dasarnya kalau manusia sudah mempunyai harapan kepada Allah, maka dia akan moal culangung, istilahna mah siga budak. Di budak sakuma dicarekan aya kasieun da gede keneh pangharapan kanu jadi kolotna, balik deui we, dicarekan oge balik deui, nurut deui. Nah, itu justru harus lebih besar. Nah, ihwati rahimakumullah, di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menerangkan wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannat. Dan gembirakanlah, berikan kabar gembira bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh, bahwa mereka itu sudah disediakan bagi mereka surga. Nah, ihwati iman rahimakumullah, ini seolah-olah bahwa apa yang kita dapatkan di dunia itu tidak semuanya terpenuhi. Jadi nu kurang sadayana dipikahayang di dunia mah da hakikatna can pernah aya nu kapenuhi semuanya, tidak sempurna. Yang istri saat acan nikah mah harapanna teu gede sempurna, tapi geus nikah mah nah semula itu teh loba kakurangan. Barang tuang siga nu nikmat, pas katos katuang karasa kieu geuning, kitu geuning. Jadi banyak harapan-harapan manusia di dunia ini yang tidak terpenuhi. Dan memang dunia mah sempurna. Tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan harapan-harapan manusia yang tidak terpenuhi di dunia itu adalah dalam bentuk surga. Karena surga itu pada dasarnya pemenuhan harapan-harapan manusia yang tidak terpenuhi di dunia. Memasukkan umur orang teh terbatas, tapi kahayang mah gede keneh. Buktina gede keneh naon? Nya kitu. Jalma boga budak, jalma geuningan nyieun sakola, jalma nyieun perusahaan, jalma nepikeun ka nyieun rencana kerja, rencana strategis.
rencana Indonesia 100 tahun mendatang siga mereka umuran we. Nah ada gitu. Manusia mah banyak harapan-harapan yang tidak terpenuhi, dan surga itu adalah bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa taala untuk memenuhi harapan manusia yang tidak terpenuhi di dunia. Nah, kusabab disebutkan jannat, hartina teh jannat mah tertutup, siga jin teka tinggal, janin katutup. Nah, jannat itu juga kebon. Jadi disebut kebon teh sabab taneuhna katutupan ku tatangkalan. Kan katinggal taneuh nama katinggal nama kebonna, maka disebutna teh jannat. Nah, jannat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu artinya tertutup karena mala tudrikuhul absar wala taqtadihi bidayatil ukul. Nah, jadi moal kahontal ku panca indra urang surga siga kumaha. Kitu deui akal mau bisa mencapai wa inna ma yu'lamu bi khabaril anbiya'i. Hanya saja diketahui tentang surga itu adalah dari kabar-kabar melalui para nabi, termasuk dari Al-Qur'an dan hadis. Nah, ku Allah Subhanahu wa taala sebatkeun anu bakal mendapatkan surga teh satu alladzina amanu, nu kadua wa amilus sholihat. Orang-orang yang beriman dan juga orang-orang yang beramal soleh. Kata Ibnu Katsir, wa inna jannata tustahaqqu bil iman. Orang itu akan bisa mendapatkan surga punya hak kalau punya iman. Jadi salila boga iman tiketna keur abu surga aya. Tapi keur mendapatkan derajat di surga itu dengan amal soleh. Di dieu sarua imana surgana cantang tu beda. Bisa abi di luhur, bisa bapa di handap, atawa sabalikna. Bapa di handap, abi di luhur. Nah, samikeun tuh. Jadi dengan amal soleh, ai iman mah salila iman aya tah eta teh geus aya tiket keur abu surga. Tapi lamun kenang tuh dek surgana tingkat mana? Derajat amal soleh. Kenapa disebutkan jannat dengan bentuk jamak? Karena memang surga itu ada 7 tingkatan. Jannatul Adn, Jannatul Naim, Jannatul Firdaus, Jannatul Ma'wa, Darussalam, Darul Khuldi, Iliyin. Itu surga-surga yang beda. Dan dikatakan jarak antara tiap surga itu antara jarak bumi dan langit. Saking tingginya. Angku Allah teh engke sebatkeun anu surgana di luhur di Firdaus tiasa amang kahandap. Nya da kan ieu mah tingkatna tinggi. Jadi kahandap teh layak. Tapi anu surgana di handap mah punten teu tiasa ka luhur. Ta eta nu dipikah hoyong ku jama-jama nu iman teh ngariung mumpulung deui jeung keluarga teh, jeung dulur jeung sobat dalit di dunia baheula teh hayang satingkat, hayang sasurga. Da urang kan sakapeung mah geuning ngan boga kanikmatan teh aya di opi sorangan mah da asa teu nikmatna teh kumaha nya. Matakeun cenamun aya si mama celebak deui. Ingat udah celebak deui. Nah eta teh wa timar salah satu kenikmatan surga itu adalah berkumpul lagi dengan orang-orang yang beriman. Nah, maka iwan timar makumullah kerja manu iman mah kedah gaduh emutan. Ieu teh anu bakal kekal. Ieu teh anu bakal ku Allah Subhanahu wa taala disediakan. Maka di dalam surah An-Nahl 96, ma indakum yanfaddu wa ma indallahi baqin. Naon anu aya di aranjeun eta teh kabehana bakal hancur, bakal leungit, bakal menghilang, bakal ditinggalkeun. Wa ma indallahi baqin. Tapi nu aya di sisi Allah itu yang kekal. Naon tah? Surga. Hartina iwati marimakumullah ku bahasa sederhana hirup di dunia teh adalah wasilah kesempatan untuk memindahkan apa yang telah kita miliki kepada apa yang ada di sisi Allah. Jadi naon-naon anu aya di pimilik urang sadaya teh adalah hirup untuk beribadah teh untuk memindahkan menjadi pahala di sisi Allah gitu. Da keningan gaduh harta urang kumaha sangkan ieu teh da lamun teu dipake leungit
dengan di waktu kudu keluar leungit moal karasa di manfaatna tah kumaha sangkan engke kekal, maka dipindahkanlah dengan berzakat, dengan bersedekah. Salat eta teh urang teh boga waktu keur tibra, keur kerek keur cicing, keur ulin, tapi ieu waktu nu dipikaboga teh ku Allah Subhanahu wa taala pindahkeun jadi rekening di Allah sangkan kekal, sebab lamun teu dipake nya beak ku ulin, beak ku ngalamun anu moal aya manfaatna. Kitu deui awak urang sadayana dipersakeun ku Allah, dipaparin kajag-jagan ti mimiti lahir nepi ka remaja dewasa, tah gunakeun awak eta teh nepikeun ka kudu gering jeung ruksakna teh memindahkan dengan melakukan ibadah-ibadah supaya kekal jadi rekening di Allah Subhanahu wa taala. Waktu, kesempatan, harta itu indah akan yang fadu, akan hilang, akan rusak. Tah anu di sisi Allah tah ieu rekening anu bakal dipindahkeun. Nah maka iwat rahimakumullah pantas Allah nyebatkeun anna lakum jannatin tajri min tahtil anhar. Eta teh aya surga-surga anu ngocor di handapna sungai-sungai. Maksud tina ngocorna sungai teh adalah bentuk nikmatnya surga, curcorna. Tapi tong kabayang siga curcorna walungan di dunia. Di sana dikatakan kata Ibnu Katsir bahkan tanah-tanah yang menjadi sungai itu terbuat dari permata-permata dan emas, dari minuman-minuman yang justru berbeda di dunia. Dalam surat Muhammad dijelaskan ada yang terbuat dari air yang tidak berubah rasanya segar, dari juga air susu yang tidak berubah terjadi hasil, dari khamar yang tidak memabukkan, bahkan dari madu yang murni tidak tercampuri oleh apapun. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu. Ketika mereka diberikan makanan yang dari surga tersebut, mereka berkata, ini yang telah kita rezekikan, yang kita terima dulu di dunia. Padahal wa utubihi mutasyabihan, tapi sebenarnya itu hanya menyerupai, pada hakikatnya berbeda. Sebab kieu jalma teh kapeung mah aya geus kaasaan, geus pernah kaalaman mah eta teh pasti hayang. Beda jeung anu can mawuh can apa mah can tangtu hayang. Kalau ibu misalnya teh ini biasa orang mah tuang teh jeung nya daging hayam gepuk. Terus ibu hiji waktu mah disuguhan bolognese, naon bolognese. Bade ibu bolognese, naon cenah bolognese. Ditingali cenah siga kumaha, cenah naon, cantang tu daek. Tapi lamun geus wau mah geus apal, teh teh daek. Naon ieu cau, nya cau mah sadangeuna cenah. Tah pas diraosan ternyata cau nu ieu mah beda rasana gitu. Tah ternyata beda. Nah kunaon make disarupakeun, ini adalah bentuk pengenalan supaya manusia termotivasi. Kenikmatan yang di sini adalah sepersekian satu dari 100 kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan nanti di surga. Kemudian setelah rezeki juga Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pasangan-pasangan. Nah, ini salah satunya di kenikmatan hidup di dunia, salah satunya mempunyai pasangan. Teluntang lantung aya batur pakumaha. Nah, engke di surga oge sanajan nikmat, aya luntang lantung teu aya mah geuningannya teraoseun, maka ku Allah akan diberikan pasangan-pasangan yang mereka itu mutahharatun, yang bersih dari dosa, bersih dari najis, tidak buang air, tidak haid, hitut-hitut acan gitunya Bu, teu lehwan-lehwan acan. Semuanya itu dibersihkan dan oleh Allah Subhanahu wa taala semuanya akan diberikan pasangan. Tidak ada yang lajang nanti di akhirat. Nu aya jodona nalika di dunia ku kami pasangkeun deui ke di dunia, anu teu aya engke ku kami dipasangkeun tina lalengohan di dunia jeung lalengohan di dunia nu sarua imanna, amal soleh jeung tingkat derajat surga. Bahkan lamun teu aya beakeun anu lalengohanana
ku kami geus disadiakeun bidadari-bidadara sebagai pengganti dari pasangan-pasangan mereka. Nah, ikhwatu iman rahimakumullah, lamun urang can boga tah sieun teh kan teu meunangnya otak usaha ikhtiar gitu. Supaya naon? Supaya menang da sieun teu beunang gitu. Lamun geus beunang sieun naon? Sieun leupas, sieun leungit, tah gitu. Jadi semua kenikmatan di surga itu eta teh moal hariwang leungit. Daku Allah dijanjian hum fiha khalidun. Eta lolobana jalma teh kasarieuna leungit. Sieun leungit jabatan, sieun leungit harta, matak teu geunah cicing di dunia mah. Da loba ku kasieun. Can boga sieun teu boga, geus boga sieun leungit. Tah di surga mah anu semua kenikmatan yang Allah berikan itu tidak dibarengi dengan rasa ketakutan, karena sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala atahum fiha khalidun, mereka itu akan kekal di dalamnya. Ikhwati rahimakumullah, umur urang anu cantang tu panjang dina rentangan ukur puluhan, mudah-mudahan jadi wasilah kanggo urang sadayana mindahkeun naon tos dipaparin ku Allah, naon anu tos diikhtiaran jadi wasilah keur mindahkeun rekening dunia ka rekening akhirat. Tong nepikeun ka rekening dunia dilobaan, hakikatna marek ditinggalkeun, aya rekening akhirat nu hakikatna erek di tepungan kan dijugjug ternyata saldo nol. Itu rupiah mah insyaallah kayak urang lanjutkeun di acara jeung aku lu qouli hadza wa astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.